Assalamualaikum Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kumaha urang Cipedang pada sehat? Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Amma ba'du. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Wa qala an-nabiyyu man azzama maulidikum tusyafi'an lahu yaumal qiyamah. Hadaratil mukarram wal mutarram, para alimil ulama, para kiai, para ustad dan ustadah, muratibul acara, para qori dan qori'ah, alladzi lam yuzkar ismuhum, yang saya tidak sebut satu persatunya, tapi mudah-mudahan tidak mengurangi rasa takziman kaula. Cukup meren kitu genya. Rek disebut hiji-hiji nanti apal lagi baju ujang doang hiji. Kupedanya malum itu di barosnya. Segenap panitia pelaksana dan para pemuda, dengan adanya kesemangatan panitia pelaksana dan para pemuda, sehingga tercipta peringatan Maulid Nabi Muhammad. Mari kita doakan mereka, mudah-mudahan ditambah panjang umur anu barokah, rizki anu seueur, sehat jasmanina, sehat rohanina, pinuh pabeasanana, madat kantongna, nutacan menang jodoh, gancang menang jodohna. Amin ya robbal. Beuh, nucar menang jodoh, amin kewancang jasa. Aparatur pemerintah baik yang berpangkat sipil maupun militer, Bapak RT, Bapak RW, Bapak Lurah, Bapak Camat, Bapak Kapolsek, Bapak Denramil, Bapak Koramil, Bapak Babinsa, Bapak Dewan Kumsadayana, yang mudah-mudahan mereka bisa membawa masyarakatnya atau kampungnya dijadikan kampung baldatun thayyibatun warabbun ghafur. Tekakantun maring bapak-bapak juga ibu-ibu yang saya hormati dan saya muliakan, segenap para pemuda yang saya banggakan, dan para parawan yang saya cintai. Atau yang aing kanan ini mah dan ini mah dicolok ngalepot, ditarik ngonyonyot. Yang mudah-mudahan selalu dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin ya Allah ya Rabbal. Malam semakin larut, udara semakin dingin dan mencekam. Bapak-bapak, ibu-ibu, para pemuda dan para pemudi mendengarkan suara qori yang begitu merdu, bergema dan berirama. Inilah Ustadz Angling Dharma. Gondrong kulamanya, nggak istilah kulama gondrong elos, asal naik sholat baik daripada botak tukang maling kalapa. Nggak gondrong kulamanya rambutnya pirang, gagalin, gagahnya. Apal te gara-gara rambut pirang, apal te? Iya gara-gara lockdown. Tertahun buri aya corona,
aya lockdown aing teu menang ka mana kita di imah bah. Kita di kamar bah atuh panas siga jero open heuh. Buke sampai berem. Tapi alhamdulillah sebab wasilah lockdown pamajikan pula reuneuh deui. Atau mah gawe jeung lamun lain duit najubur mah. Oh belah ditu kitu nya. Tapi kemarin mah teu aya lockdown alhamdulillah. Muji syukur maring Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan kepada kita nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat jasmani, sehat rohani. Dengan adanya kita dikasih sehat jasmani dan rohani sehingga orang sadaya tiasa ngariung mumpulung jongkok ngaronyok berwajah bertatap muka dengan masyarakat Cipedang, betul, di dalam rangka memperingati Maulid Nabi Muhammad, mengikuti keteladanan Rasulullah untuk karakter generasi muda yang Islam. Dibaca koin kabeh atau panian ajang duit kudu dibaca. Oh di polototan bae wakilan koin kabeh tuh bagus unanta Ustadz tuh bagus Fikri Kori Nasional, Kiai Haji Samsuri Kori Nasional, penceramah Kiai Angling Dharma Ciomas Banten kaset tenang kaset. Mudah-mudahan khususnya orang dia umumna anu hadir di dia orang sadaya kenging syafaat fi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam sehingga orang sadaya tiasa nyalikan surgana Allah subhanahu. Amin ya Allah ya Rabbal. Salawat dan salam mari kita curah limpahkan kepada baginda alam yakni Habibina wa Syafi'ina wa Maulana Muhammadin. Ulama ya cara mage bat-bat moal lebel-lebel moal kenceng-kenceng suarana geus serak tah tas ngadahar langgoko serak sawaran aya di langgok aya naon coba langgok ha gua kira heuh bener diteun kurang nandu tilu poe le dicokot tidak pangbarasa tangeuna orang isi nyekek tah kos kieu sawarana. Terus di dia bahasa Jawa, ta bahasa Sunda, ta bahasa Inggris. Campur banyak. Nek ngomong Inggris jadi dia yang bisa ngerti orang dia. Campur banyak. Sebab kula ieu ngaran aslina Haji Ahmad Bustami cek batur ma Angling Dharma sabodo teuing aing masal salamet bae. Kalahirana di Baros Cangkudu kalau barang Serang Banten ngomong Sunda ngan Sundana Sunda kasar ya kulama kumaha ya kumaha. Terus cenah kiai orang Cipedang mah biasa ngomong Sundana Sunda halus atuh teu bisa kulama jasa sapoena ngomong na kieu bisa anu nyawan atuh kita ceramah di dia aing ngadenge ke dianda tapi lamun menang upah eta bejeng aing upahna. Istengnya kasar kayaknya tengnya atau bisa na model kieu tapi insya Allah orang Banten mah sanajan bahasana kasar tapi insya Allah orang Banten mah hatena bararagus kabeh, betul, jeung leungeuna dermawan kabeh, betul. Mudah-mudahan tina pertemuan ieu pengorbanan ieu insya Allah orang kenging syafaat Nabi kabeh, amin. Lah bari nangtung aing kita kadel kasep heuh. Oh kan encana naon ibu-ibu terpesona kana aing kan. Tapi belah dia be kulanya atuh aya deui maka dia muter ka dia kula ya. Tapi ya nani muter-muter sae nya nu muterkeun nya. John mah aya hadam nya. Coba ayaan bener ayaan ya. Iya mah cara mah kula moal kabel-kabel moal habal-habal kieu-kieu di kulai hayang ka dieu dikekerok sagala ieu mungguna mah Angling Dharmana ieu keur mencret. Nah kayang datang ka dikekerok sagala ieu
bisi teu kadian dipeupehan kurang di modarai ngentakan dikerokan aduh arah insyaallah nya tapi doakeun sini pasien sehat kulan amin geus cara makula sanajan saeutik moal kebal-kebal yang penting saeutik ka harti singkat padat melekat yang penting balik mawa barokah berkat baik dasar banget berkat ane muslimin muslimat yang dirahmati Allah atau nggak ada jam kunaan gitu iya jam sah jam boga aing beli sah gitu beli aing dijeleh ku mata sakit ku mata aing anek non sewot ge muslimin muslimat yang dirahmati Allah apa arti daripada maulid dan bagaimana kaifiat maulid di dalam kitab menerangkan wa'lam annal i'tina'a bi maulidihi sallallahu alaihi wasallam wa'lam kanyahokeun ku anjeun urang sabenerna nejak ngahaja rek ngagungkeun kelahiran Kanjeng Nabi Muhammad ku bermacam-macam cara aya cara ku pengajian doang ku urang diniatkeun maulid Nabi apakah jadi aya cara jeung riungan doang terus ku urang marhaba diniatkeun maulid Nabi jadi tapi ya kunaon aya maulid kunaon ieu urang ayana maulid karena urang ngagungkeun kelahiran Kanjeng Nabi atas syukur urang ka Allah subhanahu jeung hargaan jelema anu keur maulid hargaan jelema anu di masjid keur maulid keur salat ieu mah kadang-kadang di masjid ieu masjid bagus di pinggir masjid aya imah bagus tipna bagus nyetel tip sagede ning doang nyaho anu aya nu keur salat nyetel lagu musik lagu Roma Irama geus nyaho di masjid aya nu keur maulid di masjid aya nu salat berjamaah di pinggir masjid aya naon aya imam bagus terus boga tip bagus nyetel musik sagede ning doang lagu mangsur kana engkaulah gadis India ucap imam tagen kuliah ayyuhal kafirun atau lamun di dia aya nu keur salat berjamaah aya gegandrengan kos kitu acak-acakan teh babacana puji kula ge tadi keur salat magrib aya nu nyetel musik itu atuh kula pipiluan nah hargaan ieu masjid komo teh cek paribasa eta aya eusina keur kosong asup ka masjid urang kudu ngucapkeun salam kumaha salamna assalamu alaina wa ala ibadillahi berarti manusia kudu beradab innamal bu'istu liutamima makarimal akhlak Kanjeng Nabi diturunkan ke alam dunia nyaeta rek nyampurnakeun akhlak manusia geus gampang mulai masjid heula ieu mah kadang-kadang pengajian di masjid kiyaina ustaz ngabaris jamaah ngabaris ibu-ibu mengabaris mustamiin mustamiat ngabaris di masjid tapi bari ngaji bari ngopi bari ngarokok eta termasukna manusia tegablek adab betul mana dalilna wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'allahi ahada berarti i'latna fala tad'u ulah ngundang-ngundang sabangsa alat dunia di jero masjid mah khusus adan qomat salat iktikaf wirid etalah masjid tempat perkumpulan para malaikat masjid tempat suci masjid tempat ibadah ieu mah bari ngaji kiai ustaz dem jamaahna
ibu-ibu ngumpul di masjid kabeh bari ngopi bari ngarokok diburi pangimaman diharap pangimaman di tempat khotbah eta cek aing mah sanajan bentukna kiai dusun teu gablek adab. Mana dalilnya? Cek Kanjeng Nabi al mutakallimu fil masjidi bi kalamid dunya. Iya jero masjid komo teuing dipake ngadu bako. Sanajan keur ngomongkeun dunya doang eta teu meunang ku Kanjeng Nabi. Komo teuing ngadu bako mangtakan ya masjid nu bagus hargaan lamun ngaji di pendopo, lamun ngaji di masjid talim. Ulah di jero masjid khawatir bisi dararia hayang ngopi hayang ngarokok di jero masjid berarti eta sarua jeung manusia teu gablek adab. Naon masalahna masjid ieu tempat perkumpulan para malaikat. Ketika eta masjid bau rokok malaikat moal asup geus ngajadikeun sabangsa anu makruh. Geus lamun ngaji aya tempatna majelis taklim. Lamun ngaji di masjid baik ustaz maupun kiai bari ngopi bari ngarokok bari lalebok eta manusia termasukna teu gablek adab dusun. Ih hampurannya ulah marahnya atupan kulama kita ngomong eta pernah kula ngomong gitu cek haram dia ngarokok di jero masjid dirinya ngarepun pangimaman eta ngomong kieu dak Kiai Angling Dharma macana mah eta mah kiai baru eta mah kiai anyaran ka itu cenah kiai ngaji deui maksudna kula ieu karena ngalarang ngarokok jeung ngopi dina masjid kula kita ngaji deui wae ditanya coba mana dalilna mana hadisna anu ngameunangkeun ngarokok di masjid anu ngahalalkeun ngarokok di masjid datangkeun kana aing lamun aya aing rek milu kana dia karena aing butuh eta ngopi ngarokok di masjid karena aing mah tukang ceramah diundangna ka masjid barang ditanya manehna Allah dalil Allah hadis cuma akal cenah akalna kieu karena kami keur ngaji di masjid laju ngantuk begitu ngantuk kula ngopi ngarokok cegar cenah kula bisa ngaji eta mah lain dalil tolong akal-akal dia supaya dia bisa ngarokok jeung ngopi di jero masjid. Tapi mangga bisi aya di dia cenah dalilna. Bisi nu aya cenah ieu mah aya cenah dalilna khusus mangga. Katuran teu naon pake ngan nu jelas supaya kula nek nuturkeun karena kula mah teu bodoh bisa nage sakitu doang dalilna. Kula nuturkeun geus nuturkeun pan tanggung jawab panenna. Itu doang masalahna mah sebab naon masalahna kula ieu tukang ceramah di ceramah kula di masjid ke masjid kadang-kadang diasup ke masjid aing mah ogadah asup ke masjid naon karena rumah sana aing mah tukang ngopi jeung ngarokok lamun aing asup ke masjid berarti nyongkon teu waragang kana daria aing tanggung jawab ka Gusti Allah naon dasarna karena aing piconteun dia kabehan matan teh lo kula masuk ke masjid eta karena rumah sana lamun lain salat teh lo karena rumah sana kula mah tukang ngopi ngarokok jeung tukang ngadu bako terus atau tenang tak kudu namanya diangkat di kadinya supaya ulah uyek-uyekan diri bae ayo tangannya nah kadinya tanya non kasep wah dirinya benar nah geus kitu beren susuin nya kita rada pantes susu panitia Maulid menurut Imam Syafi'i. Nah, ya maulid menurut Imam Syafi'i ya praktekna. Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwanan wa haya allahum tu'aman wa amila ihsanan
ba'atsahullahu yaumal qiyamati ma'as siddiqin wasyuhada'i wassolihin wa yakunu fi jannatin na'im. Maulid cek Imam Syafi'i saha jalma anu ngumpulkeun dulur salembur tatangga baraya anu jauh anu deket cek dina Al-Qur'an sana kudu dikumpulkeun Bismillahirrahmanirrahim wa bil walidaini ihsana wa bidzil qurba wal yatama wal masakin. Ngeunang teh sawarakula, ngeunang teh sawarakula, ngeunah sawarakori, ngeunah sawarakula. Jawab. Kori dia sakit aing ngebeten-betena sampai ngising aing. Heujeungna lamun keluar ceramah ngising di dieu kumaha teh nya? Di karungan sigan kurang di balangkeun ka itu kaingat. Tenar salam dunya viral anding dar mah keur ceramah ngising. Wabil walidaini ihsana, baguskeun indung bapa anjeun, muliakeun indung bapa anjeun. Sakalian orang ngagungkeun kelahiran Kanjeng Nabi, sakalian orang ngagungkeun indung bapa urang. Dikala indung bapa urang jauh rek maulid jemput ka ditu pake mobil atau boga bawa jeung motor teu boga bawa jeung gorobang terus jalan jambatan gantung diri nyata bapana ancul-anculan murah kaca cai modar. Ibu-ibu ngareng bahasaan modar Bogor jasa segananya bawa indung bapak orang di dia, kumpulkan di dia, mumulek orang, hormatan ke orang, sekalian orang agungkan kelahiran Kanjeng Nabi, sekalian orang nyaeta ngamuliakeun indung bapak orang. Tapi ayah anu leuwih kita muliakan siapa? Itu adalah ibu kita. Kenapa demikian? Sahabat bertanya kepada Nabi, ya Nabi Allah, saha manusia anu pertama kukula dihormatan nu aya di alam dunia? Cek Kanjeng Nabi, anu pertama adalah anu kadua anu katilu anu kaopat ba. Berarti ibu tilu bapak hiji. Hah? Nyandung? Lain nyandung disebut nanti lu kali orang di boro-boro nyandung boga pamajikan hiji ge ngoret bae leungeun sampai heuras poeng diajak sasalaman nyakar. Mana hideung mana kuru barang lempang diuber-uber ku anjing disangga tulang lempangan pak nya ingat jelema hideung bare tuh ditu aya nya boga pamajikan main hideung. Dongengnya tenanannya boga pamajikan manehna hideung papangantenan pas pada malam pertama eta salakina hayang ngopi lempang ka pawon nyeduh kopi bagian jadi kuder jeung sendok anggur mati lampu barang mati lampu waduh pancingan kumaha waduh manehna gancang ka kamar barang datang ka kamar pamajikan leungit atuh leungitna mah dasar mah hideung popoekan gitu nya eta aya huntuna melik ban pan main jaga sendok kumaha pantek ting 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 wah berarti ieu pamajikan aing. Waduh ingat keur di Mekah eta jelema hideung di Mekah mah aya jelema hideung aya nu leuwih hideung ari nu hideung mah nya kulitna eta hideung dampal namun dampal leungeunna putih dampal sukuna putih tapi aya nu leuwih hideung mah kulitna siga jubur seeng terus dampal leungeunna beureum dampal sukuna beureum aing mah mikiran ge kumaha juburna teh nya. Mana hideung mana leuceur teh meureunnya ih gilaan.
mantakan tak boga pamajikan heuy lalaki boga pamajikan menyak ulah nu hideung mah ya Allah ulah boga pamajikan nu hideung boga pamajikan hideung mah diletakna ge pait waduh nu hideung mah boga naik. Tuh kenapa seorang ibu bisa disebut 3 kali, karena seorang ibu eta tanagana luar biasa, kasih sayangna melebihan daripada bapak. Betul. Contoh, bapak-bapak boga anak hiji, boga pamajikan hiji, ditinggalin maut ku pamajikanna, seorang bapak eta encan tentu mampu ngurusan anak anu hiji. Betul. Tapi seorang ibu boga anak 10 ditinggalin maut ku salakina, eta seorang ibu mampu ngurusan anak anu 10. Betul. Atuh kitu kabeh ge moal aya manusia anu bisa ngabales jasa indung. Ya komoteng orang geus dilahirkeun di urusan tiletik sampai ka gede keur ngandung 8 bulan bae urang rek ngabales jasa beladinya moal bisa. Atuh pamajikan keur ngandung 8 bulan bae ge atuh salakina mah paling memandang doang, nah hatena mah ngahina. Ya Allah Gusti ya Rabbi, pamajikan aing baheula mamimiti kawin mah geulis amat, barang kuari mah pamajikan aing barang ngandung mah siga donal bebek. Mimiti kawin mah Gusti ya Rabbi parigel jasa geulis jasa, mun disinjang lenjang, mun disanggul ayu, mun dikerok denok istri aka. Wih di alam behnya lempang duduaan usim hujan jalan jambatan gantung pamajikanna kapaleset kuda lu labu ebis beuceuk salakina gugah hartina mah atuh masih cinta mah kitu ngomongna kita cadelan barang kuari mah pamajikan aing ya Allah siga donal bebek beuteung menconot ka adep jubur menconot ka buri make celana nomor 3500 Wadi celana ge. Pokoknya pernah kula terlempang be ngadele sampayan. Dina sampayan eta ngadele cangcut bikang sagede ke doang. Cek gede amat ieu celananya. Diteangkeun ku aing bareng diteangkeun aya bobolongan teh saeutik-saeutik sigana urut sireum eta. Wah, yang dicokot bae diasup kana hulu belas sampai sakieu. Wah, cek aing calana nu kergeureun ieu. Cenah kiai eueuh gawe. Pujing eta gawena. Ngarisanan calana cangcut anu kergeureun. Tuh nya, anu kergeureuna mah dibawa nang karak siga gunung karang nek betus, dibawa nangkup siga kapal nek hiber. Lakuna ge dobah mun disinjang mendiang, mun disanggul bedegul, mun dikerok betekok lempang agea asup ka kamar mandi hayang tiih rada harese nyelak terus nongkrong na heseh nyingsatkeun samping heseh terus pan nyaho sorangan nu keur-keureuneuh mah kiihna ge siga nu mamarahan tah kieu nu keur-keureuneuh tah ari pahlawan mah tegan sawarana orsinir siga gasing siang paran mah tapi nu keur-keureuneuh ya Allah kiina ge yuwas wisu acak-acakan ka mamana komo lebah ngicang bari dicabokan ulah kapok anu keur-keureuneuh. Nah geus kitu didinya mimiti kaluar cai ngaranna cai katuban. Betul. Geus kitu mimiti manehna mulus ngeden manehna nang karak belang terus manehna ngedeng perpuk muak heula ngeden deh keluar anak. Ketika keluar anak eta ngalahirkeun anu sakitu nyerina ngadeuleuk anak salamet kumaha manehna ngucapkeun alhamdulillahirabbil. Tapi ketika manehna ngalahirkeun bro anakna maut kumaha eta jawab si ibu ya Allah ya Rabbi Gusti hirupkeun anak kaula pindahkeun nyawa kaula kana anak kaula anu hirup kaula anu ninggal. Seorang ibu sanggup merelakan nyawa demi untuk seorang anak. Betul kan aya lakona ge nya ibu engkaulah wanita yang mulia kumaha terusna derajatmu 3 tingkat dibanding
Kau mengandung lagi terus karena mah anak menolobat 25 model hiji ayat kena 24 kabeh kita kumpul di dia siga kieu iya menurut Imam Syafi'i model kieu nya geus kumpul kabeh sahade nu kudu kurang diundang Ibnu Sabil para santri jeung kiai karena naon kudu diundang para santri jeung kiai karena itulah penguat dunia adalah santri jeung kiai ieu alam dunia lamun ke santri jeung kiai geus dihanguskeun ku Gusti Allah mantakan undang tuh para santri jeung kiai kita kumpul di DKB tapi kulama baheulanya keur di pondok lamun aya pengumuman ngariung eta gah nutur-nutur kiai sorangan bae langsung datang bae ka masjid atuh naon nutur-nutur kiai melempang siga keuyeup sejasa aing di pangburina mana diarep mana nama diuk deket pangimaman barang aing diuk pinggir lawang hulu embe jeung kiai hulu kotok jeung kiai angen bandeng jeung kiai kabeh jeung kiai barang aing dibere buntut bujair masya Allah bareta makannya sanguna sangu kewal amparna daun cau betul sanguna sagedening doang eta ku aing dipuadetkeun bae sangu geus madet dibunderkeun di jeun bola geus bunder digulunturkeun ka hareupeun kiai tah kiai pangcocolkeun aing jaya angin lada eta angin ulung banyak eta kiai ngadar hulu embe angin lada hulu embe nyah sorangan bah sampai matana kumanana ditelep muarang ditelep manana katelep ku aing teh angkeun bae dihajar togongna dua ngancel mata embe celeng mantakan aing masa umur dumelah karak eta ngabelegi tonggong kiai sakalian aing dendam teu dibere hulu embe tegar juga di pondok mah indah kalau kurang pondok mah indah lamun keur diuk bae nya eta kadang-kadang aya pengumuman inna lillahi wa inna ilaihi rajiun wah cek aing proyek ya geus teh banget akang teu ngalaud langsung Allahu Akbar bae saboro nek satan dik teh yang penting menang amplop bae eta ngider 3 kali kadang-kadang keluarnya di dia gak sudah ditutup 3 kali menang amplop 3 kabeli sendal bagus ya cair bala mah kitu tah eta ulah keur diuk bae kadang-kadangnya aya aki-aki lewat dak ya ceng celengan urang ya eta aki-aki ceng celengan eta dari di pondok bahalanya aya Haji Irsan tas sugi jasa mana boga kapinis nya eta bebeja kana budak dak ieu ceng celengan urang deui mulai dibawa ka dibobok nya barang aing balik di pondok eta manehna modal waduh cek aing da proyek aing lolos hiji ya nah bila mana geus kumpul para ustad para kiai bapak-bapak ibu-ibu fakir miskin orang-orang jompo kabeh geus kumpul di dieu kabeh siga kieu nya nah apa yang harus kita perbuat menurut Imam Syafi'i wahaya Allahum to'aman nyaeta ku urang kaluarkeun kadaharan tah ibu-ibu mah biasana lamun rek maulid rajin jasa 3 poe keneh geus kumpulkeun daun cau bae betul maksudna jeung nyieun kue betul mimiti nyieun kue ngaranna kue papa terus nyieun kue jojor terus nyieun kue pas aya kue pasung aya di dieu kue mada kumaha coba monyong pasung banyak tapi aya kue eta bagian Pandeglang eta mah rada aneh kuehna dijieuna dina cau kepok ngora dipesek laju disepan geus disepan dicacap geus dicacap diberen gula berem eta ngaranna kueh itil mengi aing moal ka ngadanna galila
ngaran kue itu mengi ngan aladai eta kue jodohna kue itu mengi ngaranna kue kontol bebek ogah ay mengadarkan galila ngaran kue barang bikang barang lalaki saja tenunya tapi ayah kue pangkolot-kolotnya ngarana kue wajib tak urang pernah uak kana manehna mantakanlah menek ngadar wajib bebeja heula uak nek dilebok dia kuai bah maulid nabi di dia nyen panjang teu di dia kudongdang nyen teu aya nu nyanu teh nya eta mah parselnya alhamdulillah tenana mulut napa kumage karena al adatu muhakkamatun adat eta jadi landasan hukum adatna di dieu kieu ari adat di Ciomas mah di ditu di lembur kula pang miskin ge maulid nabi eta beakna 5 juta apakah eta bohong teu bohong karena naon di ditu mah nyieun paparahuan kudu di bajuan diberean sembako terus diberean bandera pan bandera nabe 30 kali 100 3 juta itu mah adatna di ditu mah kitu mesti kita mah di ditu ari di dieu mah adatna kieu teu naon adat eta jadi landasan hukum tuh teu naon ieu termasuk lain maulid biasa tapi maulid luar biasa kenapa bisa ngomongkeun luar biasa karena mental kuali jelema kana maulid kadang-kadang mawa 2 besek doang ka masjid manehna marhaba geus marhaba boga anak 5 kadinya dibawa kabeh balik mawa 7 menang untung main itu luar biasa itu atau gitu nenega maulid nu gede-gede ieu mah ngomong mah menang sahabat nabi iuran 50.000 3 bulan teh angges-angges gila kacau tamadak laju ngondang kori internasional penceramahna angling dharma iuran 50.000 angges nah atuh kita nyalangap doang tapi orang dia mah gagah korina internasional besekna bararagus parselna bararagus jeung loba alhamdulillah niat orang ngabubungah karena sasapada sarua jeung ngabungahkeun Kanjeng Nabi tah contoh sakalian ieu mah sakalian ngomong hukum nanya ieu maulid contoh urang Cipedang di dieu maulid Nabi papatungan atau iuran 500.000 sewang kali 200 imah ieu mah contoh keur ngomong gedena berarti lamun kali 200 imah menang duit 100 juta tah eta duit 100 juta karena niatna rek maulid nabi beakeun kabeh bake maulid nabi ustadna kiaina amplopan kabeh lamun bisa masyarakat wadir amplopan sanajan seletik sewang kudu kabagian ieu mah contoh kadang-kadang menang duit seperti 100 juta dibelah 2 anu 50 juta nyaeta pakai kegiatan maulid nabi anu 50 juta eta diasupkeun kana bangunan masjid berarti masjid kaasupan barang menang ngagasap dina maulid haram hukumna naon dasarna eta mah lain jeung masjid tapi jeung maulid cenah kiai eta ge ibadah tinggal ibadah niatna ge jeung maulid betul beak geus masjid mah aya deui bagianna aya milikna terkecuali siga kiai terkecuali di garis bawahnya terkecuali bisi salah paham kuari mah pan diasupun kana YouTube salah paham bae nah terkecuali di garis bawahi seperti urang dia maulid nabi nah aya di dia 200 imah dolor kuari ieu momen maulid ngan urang keur ngabangun masjid ieu mah urang maulidna cukup salemur bae ulah ngondang-ngondang di luar khusus urang Cipedang bae ngan maulidna ulah nyen parsel ulah nyen snack ieu mah cukup ari di dieu mah henteu nya alhamdulillah kenyataan naon
naon tuh lu baca berkat tuh luar biasa. Alhamdulillah. Ibu kabagian berkat apa kabagian tak? Lamun teu kabagian tak panitiana Haji Ujang di demo. Di demo ke ibu-ibu aja. Tapi insya Allah barokah KB, insya Allah. Terus. Nah setelah KB yang nges kumpul berkat dibikin KB, nges diamplopan KB para ustad, para kiai KB, apa yang harus kita perbuat menurut Imam Syafi'i? Wa amila ihsanan, kurang kudu migawe kebagusan. Di mana kebagusan? Siga tadi teh meureun tawasul heula, terus orang biasa maca Yasin, kulhu, terus maca marhabanya, naon bae pokokna mah biasa kebiasaan di dia. Itulah terus maca sholawat, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Weh orang Cipedang mah biasa nage maca sholawat nariyah teu naon, Allahumma sholli kamilatan taman Muhammad tanhalu wa tanfariju wa tuqda wa tunalu wa husnul khawatimi biwajhil karimi wa sahbihi fi kulli wa nafasim biadadi kulli ma. Kurang Cipedang mah apal kabeh kana sholawat nariyah mah alhamdulillah. Sebab kula ge kadang-kadang recara mangaliwat ka dieu aya aki-aki di masjid keur maca sholawat nariyah, Allahumma sholli sholatan atau lagi anu adan aki-aki, anu qomat aki-aki, terus anu sholawatan aki-aki, anu ngimam aki-aki, kabeh aki-aki, bodak morana kamarana kitu. Cek aki-aki yang marah rumah sabae, jam malaikat nangis na kenteng bae. Pasir aki-aki. Subuh-subuh mana nanganyana bebedug sorangan bae. Jaga amat ya. Nih, jaga ya. Jaganya. Si bebedug benernya. Aki-aki narik napas panenin keadaan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Narik sembut. Nges ada mana qomat sorangan jadi imam sorangan subuh-subuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wah mengenak modar. Aya makmum sorangan bae deui. Barang pas tayat akhir mati lampu. Barang mati lampu makmum kieu banyak kembal ya Allah cenah teh uluk salam. Eta makmum sampai ngegeter kieu si kabuah madi akhirna leungar kieu. Akhirna kalewat kesel eta makmum uluk salam sorangan bae. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Mana nyiar HP barang di center imam geus eueuh. Polong ta imamnya. Makmum ditinggalan seorang uyak bae. Tetawawa. Nah disinilah kita harus bikin kader-kader baru. Ieu mah contoh jeung mudah-mudahan urang kabehan panjang umur kabeh amin. Sehingga urang pendak deui jeung ngaranna bulan Ramadan.
pada bulan Ramadan ieu masjid anu bagus pada tanggal hiji Ramadan biasana nurek taraweh diharap sampai kaburi pinu kabeh betul boga imam hiji-hijina gering sekali. Waduh, masyarakat nungguan imam jam 8 can datang, jam 8 can datang, jam 10 can datang, masyarakat pabaliut nek taraweh eueuh imam. Akhirna lurah hudang, begitu lurah hudang ngadorong RT teh dia kaharep ayeuna Pak Lurah dia kaharep atuh RT mah parentah bosna mah daek bae kaharep si RT barang datang kaharep manehna lain jadi imam anggurnya klemik siga kula kieu pengumuman pada malam ini tarawih kita diliburkan tarawih libur gila karena imam kita sedang ngap-ngapan. Wah, mau daerah imam. Aku si lurah mabok teh. Maksud aing mah dia kita kaharep ke lain ngaliburkeun tarawih todol. Maksud aing dia kita jadi imam. Waduh, teu sanggup Pak Lurah teu sanggup. Sanggup karena dia RT na kudu jadi imam bae. Dengan terpaksa si RT asup karena pangimaman. Begitu datang karena pangimaman eta si RT sanajan ahli Quran atau terbiasa ngimama saya aja tanya sukuna ngangkat ngageter men oh ngageter men oh teu tahan mah cenah aya ari kieu mah nginum heula ta RT na berarti RT ta mah kula mengawakilan doang. China ieu matiis kewerasaan. Susu panitia. Oh, nenen ieu mah. Biasana kula nenen ieu mah teu. Mamantak kula perlu nenen kula mapan lahirna 7 bulan prematur. Mantangan lamun gelembang tarama kula mah biasana ya ngempeng heula dia mah. Kayak dengan nyusu deh gitu nya. Eta heuh nya kula nek dongeng keur kula di jero beuteung teh nya. Kula mah anu mantak prematur geus teu kaburu hayang kaluar. Eta mantakan lamun ajeul malem pangintip na bujal kieu bae teh. Ngan eta hewana teu maju ujang. Kula keur di jero beuteung ieu mah dongeng anjeur beuteung ieu mah nya. Geus kumaha cek aing bae dengekeun bae. Aing nu ngomong amat teh nyakeun bae. Aing keur dongeng keur jero beuteung ieu. Tah eta lamun jam 8 peuting bae nya. Eta sok aya si botak bulak-balik. Eta si botak bulak-balik hewan mah. Cek aing saji botak-botak suruntulan bae nya. Wah ini cek lese deuh. Dicinter teu beunang. Eta sigana marah kan aing nya. Atuh manehna nyiduhan kana beungeut aing prot. Tuh RT dak entas ngeunah mah jejeg RT mah dapat ha Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi rabbil alamin Arrahmanirrahim Maliki yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Eta RT di alam ku masyarakat teh disangka ternyata sawara dia merdu makhrajna mantep. RT di alam kos kitu manehna asa nganggang sukuna siga nek hiber manehna ngageter deui. Atuh teh nginum deui. Kira kalau ngageter nginum burungnya. Ente bertahan RT. RT maca ayat Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wa la antum 'abiduna ma a'bud wa la ana 'abidum ma 'abadtum wa la antum 'abiduna ma a'bud wa la ana 'abidum ma 'abadtum wa la antum 'abiduna ma a'bud. Eta RT wala anak wala antum wala anak wala antum muter-muter teu bisa keluar manehna. Waduh, cek lurah walau bagaimanapun si RT ini sahabat gua belain. Cek lurah diburi teh lakum
lakum dinukum waladdallin. Amin dai bae. Eta salat jeung si RT ti jam 10 sampai jam 2. Makmum ya Allah leuleus cimeng kabeh kieu. Tak kunaon eta si RT bisa gitu. Memang si RT seorang santri, memang si RT seorang bisa ngaji, walaupun santri, walaupun bisa ngaji, terbiasa ngimamah acak-acakan. Betul. Di daerah kula survei membuktikan ayat kiai geledegan hafal Al-Quran 30 juz, ahli kitab kuning, manehna kita jadi khotib, begitu asup karena tempat khotbah nyekal bukuna kieu cenah alhamdulillah alhamdulillah, bukannya sobek murah deh. Karena apa? Karena tidak terbiasa. Maka dari itu yuk kita bikin kader baru. Bagaimana prakteknya? Ya datangna bulan Ramadan para kiai anu kalolot, para ustad anu sepuh diburi ustad anu ngora tungtun ka hareup, dorong ka hareup, tungtun eta budak ustad anu ngora supaya dihareup, supaya terbiasa jadi imam, supaya terbiasa jadi bilal, supaya terbiasa jadi khotib. Ketika imam urang gering, lamun enggeus aya nu bisa mah aya gantina, gitu tak maksudna. Ieu mah kadang-kadang ngarasa aing pang pinterna, imam aing, bilal aing, ngadoa aing, kabeh aing, barang dia modal saha gantina ha. Ieu mah kadang enak kiai jeung kiai pasea bae. Ustad jeung ustad siling cakar bae. Masih akan naon, masih akan pangimaman, tungguan ku dia nepi ka bodar di dinya. Ngaji bae berkelompok, ngaji di kelompok pengajian ibu-ibu bajuna bareng PDI. Di dieu ada kelompok deui bajuna hego, di dieu ada kelompok bajuna putih. Geus kitu kelompok ieu kelompok kabeh siling hasud, ngadu domba siling hasudan, akhirna kiai jeung kiai siling hewaan. Salat di masjid babarengan kumaha ceuk dina kitab warajulun ya umma qauman wa hum lahu karihun. Hiji lalaki mimpin kana kaum, surah nabi kieu seperti imam mimpin kana makmum, makmum mimpin kana non makmum, imam kana nu tadi teh eta kiai nu imam, makmum kiai keneh jeung masyarakat. Makmum hewa kana imam, imam hewa kana makmum. Apakah sah salatna? Sah, tapi kosong. Eueuh nu ditarima naon dasarna? Karena hewa dibawa ka masjid akibat taun, akibat kiaina para rahasia bae. Tapi di dia mah eueuh nu model kitu mah insya aya haram jadah ta eta. Ngaji jojong, belajar akhlak, belajar tasawuf, belajar fikih, belajar naon deui, belajar nahu. Dae kena para rahasia percuma darah dia ngaji. Pujing eta ngaji malain jeung babeter batur. Bangamba bener awak sorangan heula. Bila mana awak sorang bener, cara ngamba bener batur. Bisa ngaji ongko pas ya bae. Gila aing mah. Atau memang model gitu. Pan urang balajar. Ad-dunya mazra'atul akhirah. Dunia iya tempat pepelakan akhirat. Urang makar melak di akhirat. Siga kula kieu cocorokan di panggung. Apakah teu mengandung resiko? Ngandung resiko. Kadang-kadang aing balik ceramah aya nu nyegat, kadang-kadang keur di panggung aing aya nu nelo, kadang-kadang aing nembak, tapi masih nyawa di kantong badan, lisan masih bicara. Saya tidak akan gentar untuk membela agama Allah, amar ma'ruf nahi mungkar, takbir.
ilmu guys ulah para rahasia perangan atas sorangan kunaon ku ilmuna dengan cara apa masrahkan diri ke Allah bahwa aing di alam dunia Allah nanaonan Allah nu boga sombong Allah anu boga sugih Allah anu boga kekayaan guys eta cukup firman betul terus sampai subuh kuat sampai subuh kuat sampai subuh hari kuat mandinya balik nah terusnya bila mana orang geus kumpul kadaharan geus dipikeun kabeh urang geus nyeun kabagusan apa upah daripada maulid naon pahala dina maulid ceuk Imam Syafi'i ba'asahullahu yaumal qiyamati ma'as siddiqin wasyuhada'i wassolihin wa yakunu fi jannatin na'im Allah bakal mutus karena para syuhada jeung para solihin bagi manusia anu ngagungkeun nyaeta kanjeng ngagungkeun kelahiran kanjeng Nabi Muhammad ieu manusia bakal dibarengkeun jeung para syuhada jeung para solihin dina surga naim geus bagi manusia anu ngorbankeun harta banda pikiran tanaga anu jauh datang ka dieu ngalengkakeun suku ieu model kieu kabeh ge menang nyewa betul tenda menang nyewa betul ieu son menang nyewa betul ieu mah menang injem aya nyaho ieu sanajang menang injem menang nyewa tah model plastik pakai bungkus parcel eta segala tek-tek bengek di dieu kardus naon bae nu aya di dieu bandera ngajejer di ditu kabeh eta moal aya anu mubadir kabeh bakal jadi kendaraan urang di mana di ditu tina poe kiamat cek Nabi man azzama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah sahajal mah anu ngagungkeun kana kalahiran kaula manusia tersebut bakal menang syafaat tikula di mana tina poe kiamat geus ieu kabeh manusia ketika digiring kabeh ku malaikat malik kana neraka datang sahabat Nabi cek kanjeng Nabi oi malaikat malik eta budak Cipedang kabeh ulah dibawa kana neraka sebab geus ngagungkeun kalahiran kaula ya malaikat Ridwan bawa orang Cipedang ka itu ka surga datang malaikat Ridwan urang dia cau kabeh langsung dibalangkeun siut ka mana eta lewat wah enggak lewat segala atuh malaikat Ridwan mah bagian surga mau lewat barang asup ka surga kabeh alhamdulillah insyaallah ieu anu ngorbankeun harta banda pikiran tanaga anu jauh daratan ka dieu anu pengkor anu mana kumpul kabeh di dieu kabeh insyaallah ieu kabeh bakal jadi calon surgana Allah subhanahu amin ya Allah ya rabbal tapi aya opat faktor manusia anu tasuk ka surga bahas ulah ngarang moal kasih ngomong moal lah kalau bareng dibahas mah marah kan geus sajam cara mah geus sajam KPG cara mama jatana 1 jam teu bisa leuwih lewat sajam lembur geus sajam jeung mah aing dibere nyusun teu aing ya urang dia hayang dibere ilmu teu kukula hayang dibere wiridan teu kukula hayang dibere doa teu kukula ya buka handphone kukula bakal dibere ngaranna wiridan jeung padang ati supaya cerdas otakna cepet paham kana ngajina jeung supaya dibere kacukupan ku Gusti Allah nu boga santri ilmuna dipasan ilmu dunia akhirat selamat dunia akhirat serta dipasian kecukupan buka handphone buka rekam bae lamun teu direkam hese ya kudu direkam ya manya direkam baca babarangannya bismillahirrahmanirrahim Allahumma barik li fi auladi wa dzurriyyati
wa talamidhi wa la tadurruhum wa waffiqhum li ta'atika warzuqni birrahum amin. Allahumma barik li fi auladi wa dzurriyyati wa talamidhi wa la tadurruhum wa waffiqhum li ta'atika warzuqni birrahum amin. Eta doa dibaca pada sholat 5 waktu 3 kali supaya orang cerdas daek ibadah, pamajikan daek ibadah, jeung supaya cepat paham kana ngaji, dijadikan anak anu soleh serta anak anu soleha, santri ilmuna manfaat dunya wal akhirah. Sanadna di mana? Kula baratu ijazah di Kediri, Jawa Timur, dina Kiai Haji Abdul Hanan Maksum Kewagian. Mangga rek diaoskeun mah bikeun kana anak kana incu supaya otakna cerdas, cepet paham kana ilmu agama. Amin ya Allah ya Rabbal. Sakitu tiadi kurang lebihnya nyukeun hampura. Wabil taufiq wal hidayah wa ridho wal inayah wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Andi. Cik.